Tahun baru Imlek atau napi lebaran Cina merupakan tradisi lebaran anu sok dirayakan ku bangsa Tionghoa. Dina setahun, tahun baru Cina biasana sok dirayakan dina tiap bulan Februari. Dina tahun baru Cina 2018 ayeuna Imlek ngadatangkeun berkah pikeun pangrajin kue keranjang atau napi dodol Cina. Di kampung Boronjong Herang, Cianjur, Jawa Barat, aya salah sahiji warga anu sok rajin nyieunan kue keranjang atau napi dodol Cina. Tradisi nyieun kue dodol Cina ieu mangrupikeun usaha musiman mangsa datangna taun baru Imlek. Sebut we ngaranna kulawarga Lili, anu mangrupikeun salah sahiji pangrajin kue dodol Cina anu geus turun temurun ti aki buyutna sok biasa nyieunan kue dodol Cina ieu. Dirina mangsa ngadeukeutan taun baru Imlek sok rajin nyieunan kue dodol Cina. Dui ka ratusan dodol atanapi satara jeung bahan baku dui ka saton tipung getan, biasana ngadonan dodol ieu sok dikeureuyeuh ti mulai bulan Januari kamari. Kusabab poharana pesenan ti sakabeh kota sapertos Bandung, Sukabumi, Tangerang, Bogor jeung kota liana. Banyak sekarang udah tutup pemesanan, kita tinggal kirim-kirim aja. Artinya ibu kewalahan dengan pesanan ya, itu? Ya, betul. Karena kalau jauh-jauh ditanya nanti. Kalau udah dekat gini, ya pada mau sebenarnya. Oh. Kewalahan gitu Bu bilang? Enggak lah, dapat kita atasi. Dirina ngerasa ngemplong, yen sakabeh pesanan kue dodol Cina ti para pelanggan geus kacumponan. Tinggal ngirim-ngirimkeun. Di Cianjur, Tim Liputan AKTV ngewartakeun.